Asal muasal manusa, asalna manusa tina saguruntul daging, saguruntul daging asalna dina saguruntul getih, saguruntul getih asalna dina sakecret cai mani, sakecret cai mani asalna tina bubuahan bebetian, bubuahan bebetian asalna ti bumi tinu taneuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal ti Allah, uih deui ka Allah. Naon atuh anu disombongkeun ku manusa? Ulah asa urang boga pangkat, ulah asa urang boga ilmu, ulah asa urang beunghar, ulah asa urang boga kakuatan. Teu wajib manusa sombong, teu wajib manusa sombong. Naon anu disombongkeun? Ujung-ujungna mah tetep urang teh bakal maot, bakal dimenta pertanggungjawabanana ku Allah. Naha salila hirup di alam dunya osok ibadah ka Gusti Allah atawa tara.